Oh, si budeg. Anas berak geus dibawa ke kebon dibawa deui. Ieu berak kunaon dibawa deui? Hei. Ieu berak kunaon dibawa deui? Weh, budak. Eta Sia teh teu sopan. Ka aing jiga teu wawuh. Nanya boh naha jalma mah. Ulah kitu carana maneh. Pan aing nanya budeg eta kunaon berak dibawa deui. Maneh teh wawuh geus lila jeung aing. Aing keur berat-berat mawa tanya ke. Naha kitu eta berak dibawa deui boh kumaha. Heuh pan aing geus nanya deg eta kunaon berak dibawa deui. Apan tadi digotong ayeuna jiga nu hampang. Ieu mah lain berak, berak mah geus ditunda di ditu. Kadenge. Ari ieu naon ieu mah lain berak. Heeh, ari mun lain berak ieu naon? Ieu teh lain berak dibejakeun budag. He budag. Ieu mah lain berak, berak mah geus ditunda di ditu, anu tadi digotong jeung maneh. Apan sia nu budag teh aing mah normal, aing normal. Ieu teh tai ragaji yang kekelunan di kandang sapi. Oh, ragajina ngising. Tai ragaji budag. Heuh, ragajina ngising. Tai ragaji budak teh hese ngomong jeung budak budak kieu mah. Aing mah normal, ceuli sia eta nu mampet ceuli. Ceuli sia mampet. Tai ragaji. Tai ragaji. Aing mah normal, eta ceuli nu mampet. No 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 no. Ai sia geus ngopi acan. Goblok, ai kana kopi. Adeng.